ayah nama hek meragakan titipan ti mama mertua nyarios nakia teteh lamun misalkan nuju nungguan toko nuju nungguan kusen kedah someah kan meser meskipun meser cuma nanya-nanya hukum jubras jubris kedah someah urang peragakan nya sare di titah beli kabel jeung ieu deh jeung terminal deh tan mangga a periogi naon kabel teh 4 meter terminalna nu tilu lobang we teh aya teu aya a terminal tilu lobang mah bade nu biasa tanapi nu saena kabel oge bade nu biasa tanapi nu saena aya saena we teh lah sadayana mah awet ah mohon a mangga a teh paling mana emosi kieu ngarespon ieu pelayan teh ampun somaya pisan jiga nama resepeun ka urang ieu amak pamajikan eta teh tawe abi teh dieu teh ti Jati Mekar anu engaluk anu perumahan baru nih. Oh, mohon a terang kapling eta mah. Mohon ieu ieuna atos disiapkeun ya anya. Kantun di total aya tambahan deui teu anya. Naon deui nya? Ah, kieu we nyingkeun nomor WA anu teteh we bisa aya kekirangan ke kan biasa di WA teh aya anu teu. Ari ieu sabaraheun teh totalna sareng anu kabel? Totalna teh 80.000an a. Nomor WA na mah enggak aya. Kantosannya. Ah, bener ieu mah ngerespon. Gesek. Mangga a, ku abi diseratkeun dina bonnya nomor WA na. Majikan, kumulisna eta ngaladangan. Kitu-kitu teuing. Carekan geus urang balanya na teu penting. Oh, nya teh hatur nuhun nya teh. Kayak mun aya kekirangan abi meureun nya kantun ka dieu deui. Eta nomor WA teteh nya kayak ku abi di WA nya teh. Hah? WA puting-puting emang ek maon, meuli keran. Sok aneh-aneh wae nya anu meuli teh. Tadi jubras-jubris ngomong naiten tiba-tiba lembut. Rarane. Wah, aneh kumaha? Ari ngaladangan cuma tintil gumulis kitu. Sok. Ini tuh bisa laki kamu mah. Ya, kan cek memang kamu oge, kudu ramah, mun aya nu meuli teh gitu. Lain atuh, cuman ti lain jadi anu pembeli teh nyaman. Urang mah ramah mah. Sok kamu oge mun tukang dagang lagi jubras-jubris nyaman moal. Lain kitu konsepna lain, ieu bima. Mangga ah, mangga ah, anu ah, nomor WA, WA, ah, aya ah. Heeh, tuh batu teh kageheran. Lain kitu cara ngaramah teh. Mangga ah, periogi naon? Oh, aya ah. Cok ieu. Jadi urang teh kudu responna teh beda ieu mah. Jiga respon atel teh jiga nu resep pingan bet jiga nu ngarespon kumaha lah nu ngarespon. Naon kamu teh dan nu diberekeun lagi nomor WA toko kan engke ge engke teh mun ngebatur ngawe atuh suku kamu HP na ge. Naon kamu teh cemburu? Cemburu. Hah, engke mah bae lamun aya nu meuli kieu teh aya kabel aya sabar meter. Teh aya koas aya mah enggak milihan kitu. Sok aya nu meuli kitu mah. Batur ge ngadon sarieuneun galak cenah itu mah pamajikanna. Tuh, kieu salah kitu salah geus tungan sorang anak. Teuing, ah tusing cemburu sok ieu kumaha ka kamu. Sok nu penting loba nu meuli sok we.